tapak suku malaikat Jibril teh jara dijukut berarti di dia aya maul hayat padahal batu kapan batu koplak unggal tapak suku nak jara dijukut ya Allah Musa Samiri memperhatikan berarti di dia aya maul hayat cakna Erita langsung ku Musa Samiri dicokot eta urut tapak kuda malaikat Jibril teh sagenggeman nya nama balik deui ka Mesir di dinya nyana ngumpulkeun perhiasan kaum Kipti tina emas jeung perak di dinya kunyana digodog sanggeus tadi digodog dirupakeun anak sapi atuh reugeus jadi anak sapi tina emas jeung perak anu sakitu indahna kuari kus Musa Samiri eta menang nyokot tina tapak kuda kitu malaikat Jibril diasupkeun ka sungutna dibawakeun cek pikiran Musa Samiri lamun tapak kuda jara dijukut berarti lamun diasupkeun ka kuda bakal hirup ya kuda diasupkeun ka sungutna tak hirup dibentukan anak sapi pedet ngarana diasupan ku eta jadi bayangkeun coba bisa lempang mangkana tina